lantaran baheula Cina di negeri urang teh diusir, kemudian kuari pemimpin geus mulai ke Cina-Cinaan nyana geus aya hubungan datang ka urang anu ka urang diomongkeun rakyat Cina sahanu nyaho di ditu di negeri Cina ka urang ternyata nyana tentara. Ieu nu jadi khawatiran kuari bangsa keur dipikir. Sedengkeun geus ditandatangani kan Cina geus sabaraha ribu nu asup ka urang untuk jadi karyawan. Setelah diteliti ieu kumaha mun tentara engke satu kali waktu bawa senjata. Nyana didinya ndek ngaekspresikeun balas dendam nu baheula kungsi ku urang digedor balik ka nagrina. Canu nyaho ayu nyana mawa senjata urang kuari ditembakan ku Cina. Je lumandak kuari geus mulai parwasa. Puasa geus gade. Jajal golok di ka dia-diekeun. Jajal. Ieu geus kuari geus mulai Cina geus aya sabaraha ribu di urang. Geus aya sabaraha ribu geus mulai bertahap engke nyieun perusahaan kecil di urang. Di urang nyieun perusahaan kecil anu minimal engke karyawanna teh 50 urang. Jadi nyana nyieun perusahaan di negara urang. Nyieun bata misalna tanah urang tapi nyana anu produksi karyawan nyana tinggal urang bae neulekeun. Geus mah emas dibawaan ku Amerika. Kuari di urang endek seperti kitu. Nyieun areng nyana nu nyieun nyana karyawannya tapi di negara urang. Paling nyana bayar pajak ke pemerintah. Pemerintah makan asal aya duit bae tapi rakyat engke bakal kumaha. Ieu mah sakadar pemikiran jelema nu jernih bakal kumaha ka hareupna. Mun nyana ka dieuna murni rakyat tuh masalah tapi mun tentara nu kadarieuna deuk kumaha. Ayo deuk kumaha. Tuh eta. Jelema dia pake kahayang. Kuari dua anu nyekelan negara urang teh Amerika jeung Cina. Ayo terus. Urang deuk ka mana? Ayo Wahabi diasupkeun supaya Islam hancur, Syiah diasupkeun supaya Islam hancur, eta teh melalui politik Amerika diteroriskeun supaya ulah aya Islam. Kemudian Cina diasupkeun, diacak-acak di urang. Geus secara politis urang teh kuari keur jadi lapangan perang perekonomian antara Amerika jeung Cina. Beki luhur bae ngomong cek urang teh teu kaharti aing mah. Kaharti cek urang teh. Mal kaharti atuh. Geus mah sakola henteu. Nonton TV ngan joget orkesna doang. Geus teu kaharti. Tah, ieu negara urang teh kos kitu. Pamarentahna keur beujeuhna di kaluhan kuari teu berdaya. Aya anu ngaluhurkeun agama ketika aya bae anu endek jadi pemimpin anu beragama mulai direntog Habibi kurang kumaha jaeta mah atuh kaluarna Habibi direntog sarua bae dia lain pemikiran manehanana atuh kana penasehat presidenana geus dibungbuan ku Amerika coplokna Timur Tengah teh lain pemikiran Habibi udah disalahkeun Habibi lantaran nyana ka disalah ka ditu salah mantak elit ka Jerman deui cek nyana betapa jahatna sakitu doang saha nu jahat teu bisa ngomong ku kumaha sebab ngomong salah teu ngomong salah dusdur nu kuat terus bae ketika geus kajahoan nyana teh berarti bener-bener anti Amerika turun ke terus kabelah dieuna SBY atuh bagus deui jeung Amerika langgeng kuari teh keur dilema antara Amerika jeung Cina. Tuh, kuari keur jadi peperangan di negeri orang perekonomian. Pokoknya orang Indonesia mah teu meunang bae nyekel ekonomi, kudu batur bae. Mendak timbullah Alfamart, Indomaret. Urang mangan saukur. Kayak di ditu aya jelema breg di ditu aya ka dia Urang mangan dagang teh kitu doang.
cara batur eta teh Indomaret Alfamart eta geus distel ku Amerika. Jadi eta perekonomian sakitu gedena nang nyetel batur. Urang kadinya belanja berarti didinya geus aya jatah untuk pembangunan gereja, untuk pembangunan kelenteng dan lain sebagainya. Urang belanja salah teu belanja salah. Urang teu belanja kadinya butuh barangna aya di dinya. Urang belanja kadinya di jerona geus aya persekian bakal jang pembangunan gereja. Ndeu kumaha ieu coba. Di kitab emang aya eta kayak ulah ngomong di kitab. Seperti kos itu. Tah, keur carita tapi anehna di Indonesia tetap tegar bae. Tetap gagah bae. Ieu kan neuleuh nya ge. Aya badan intelijen ti Amerika, ti Cina sarua bae tetep bae. Kajen kuku bage kokoh bae. Ya Allah, ieu hese tah. Cara di Indonesia teh hese pengajian-pengajian, kemudian maulidan-maulidan, rajaban-rajaban, terus haolan-haolan, terus make majalah, make koran, make kitab gaunggal kiai ngabidah-bidahkeun haolan. Geus teh didaranyakeun ku kiai. Kitabna aya di kula ge datang ka dua kula meunang kitab bidah-bidah kos kana teh terus bae. Geus antepkeun bae nyana-nyana urang-urang. Nya ge capeun ngomong ge. Terus bae malah mah dibere berkat jangan dahar nya ge sarua mah. Nah ieu mah keur carita urang muji syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala di negara demokrasi urang bisa tentrem, bisa aman, ngaji sadaekna, salat sadaekna, puasa sadaekna. Walaupun kuari geus mulai disetir ku beberapa negara aya sababara provinsi anu bakal hayang kaluar di negara NKRI, tetapi ai khawatir mah khawatir cuman tetep wallahu a'lam di Indonesia ulah sambarangan. Aya nu geus dikuasai ku Prancis moal bejakeun pulau mana, aya nu geus dikuasai ku Amerika moal bejakeun pulau mana, aya nu geus dikuasai ku Inggris 5 pulau provinsi nu geus disetir ku negara-negara luar. Baheula Bung Karno mangahijikeun ti Sabang sampai Merauke, tapi nu arayeuna mah malah deuk kalaluar. Tinggal dikembalikeun deui baheula hebat amat zaman Bung Karno kurang kumaha. Kiai ngaharariji jeung pamarentah ngahijikeun negara Republik Indonesia. Tapi kuari deuk kalaluar motifna naon? Pastikan motifna dunia. Nu teu kabagian tokoh-tokoh nu teu kabagian. Mantak daon atuh ngahiji deui set. Cara kamari ribut di Indonesia, ribut gede lain ribut leutik eta teh. Hampir acak-acakan negara dibuka urusan pipot. Kajahoan kabeh salah. Kumpulannya na internet di gedung nu tertutup. Ulah sampaikan ke orang hancur-hancuran. Mulai membaik tek berarti kan di jerona membabagi lah. Kajen kuku bageh. Ngan masalah geus penting ulah ribut kan. Ya urang mah atuh nyana babagi urang moal kabagian. Nyana teu babagi urang moal kabagian. Atuh geus bae nu penting ulah ribut. Ese-ese amat ente hayang kabagian, ente silakan jadi presiden gitu bae atuh. Mantak ti kuari siap mamawa balok di dieu ieu. Hayang jadi presiden. Balok naon atuh balok-balok kayu nangka di dieu. Aman gua set oposisi geus mulai eueuh berarti kan mulai aman walaupun perpolitikan jeung perekonomian can mapan lantaran dibuat ajang can dipatok ku Jokowi naon gitu ngaranna dolar sampai 13 moal turun ti 13 naik bisa untuk menstabilkan ke kumaha carana kerja di ajang Cina jeung Amerika. Ulah kaget. Tuh, urang mah pan kos kitu nyaho ge henteu. Heuh teu nyaho cenah kieu, kieu nyaho teh ulah sok nanyakeun aing sia.
pokoknya geus kos kitu bae tah urang mah dagang tani pan paling ge karyawan kok aya penyisitan karyawan kok aya pengurangan karyawan kok henteu stabil paling urang maksa kitu doang buat perlindungan kitu para karyawan eueuh kuari nu bakal melindungi ulah kaget buruh tidak ada pelindung kuari wajen kuku bagi nyeri tinggal nyeri sementara ieu eueuh pelindung wajen kuku bagi dibuat untuk perlindungan eueuh manfaatna encan aya hendak maning sadar maningnya jadi karyawan tapi nasawuf cek gara boro-boro karyawan kieu kitu nasawuf abeh sadar oh ieu geus bagian aing kan aing nasawuf mah kitu geus diatur ku Allah berarti bagian aing sakieu geus bae nemah bae lah menikmati takdir ti Allah Subhanahu wa taala eta tasawuf ngaranna lain udeng-udeng gede lain tasawuf anu sadar oh iyalah takdir ti Allah eta tasawuf kitu ngaranna masyaallah itu salat di lemah geus takdir ti Allah itu teh salat takdir ti Allah sadar teu tasawuf kebablasan da pokos kitu kan deui urang sadar sadarna pokos ngaji aya timbul ti sadar mangeunah timbul ti sadar mangeunah beda jeung kapaksa dilembur kapaksa menghormati dan lain sebagainya capek tapi lamun kadar aing hayang nyaho coba ngaji lah hayang nyaho heula hayang nyaho coba ngaji kos kubasi ngaji didengekeun lu jero nyaritakeun akhirat emang orang bakal ke akhirat aduh tanya ka diri sia bakal apa henteu ge jana mikiran wah mulai ngajina tatarin di luar ka jero majelis barang di jero horeng hareudang keluar deui